geus mere kamaranehna Alkitab anu kaayaanana maranehna teh bener-bener maca kana eta Alkitab maranehna teh nyaeta jalma-jalma anu iman kana eta kitab. Tapi sahawai anu nolak kufur teh nolak kufur teh hartosna nolak. Jadi jalmi anu nolak disebutna jalmi kafir. Jadi kafir teh hartosna anu nolak. Kana eta Alkitab tah maranehna nya maranehna pisan nu narolak kana kitab anu bakal rarugi. Maksudna rugi di dieu mah cilaka. Jadi rugi untung nu saleres-leresna anu mutkeun Allah mah nyaeta cilaka atanapi salamet. Rugi teh disebut rugi teh nu cilaka. Nu untung teh anu salamet. Sekian lah terjemahna. Yeuh Bani Israil. Ari inget aranjeun kana nikmat kaula anu kaula geus mere eta nikmat teh ka aranjeun jeung satemena kaula geus ngutamakeun aranjeun ngunggulkeun aranjeun leuwih langkung leuwih tibatan mulian idawa Allah ya idawa Allah mis ngureng anggo bahasa Sundana bahasa Sunda tiluhur kahandap bahasa Sunda tiluhur kahandap disaluhureun ka sahandapeun bagi ti Allah jeung kudu sarieun marane maksana ka Bani Israil ngawitana mah kana hiji poe la tajzi nafsun an nafsin syai'a nuhiji jiwa saurang oge moal aya nu bisa nyalametkeun maksana di dieu mah ngaganti tempat kanu sejen. Jadi nu kuduna mah hukuman teh di tarima na ku si anu dipindahkeun digantianna mah ku si anu kunu sadi kunu sejena tata biasa masing-masing wala yuqbalu minha adlun jeung dina eta poe moal ditarima penebusan naon tebus we panen masuk aya ditebus mun dihukum teh ditebus engke moal tiasa wala tanfa'uha syafa'ah ai syafa'ah teh syafa'at ai syafa'ah teh nyaeta mang mentakeun tulung nyuhunkeun tulung ka seseorang sangkan nyalametkeun tapi mang mentakeun tulung gitu. Mindang saraya naon basa basa Sundana mindang saraya teh moal tiasa okay. Walahum yunsurun jeung dina poe eta sakabehna maranehna teh sakabehna kalebet urang berarti moal aya nu bisa nulungan atau napi moal aya nu bisa ditulungan kemah kajabi upami ku Allah ditulungan tarjamahna eces tembres jelas kahartos mun di dieu teh aya tafsir kata per kata nanti barantos jelas ayeuna mah majeng wae kana tafsir secara umum dina ieu aya eusina mangrupikeun terasan dina guaran pedaran Allah Subhanahu wa taala ngeunaan Bani Israil anu tumiba ka Rasulullah sareng para sahabat naon ngeunaan Bani Israil tumiba ka Rasulullah sareng para sahabat teh nya eta kaputus asaan
putus asa Rasulullah sarang sahabat teh. Putus asa ngana naon? Ieu Bani Israil anu dipaparin Taurat, anu eusina sami sarang Quran, kalah ka kitunya. Ngabangkang, ngalawan, bahkan ngagabung sarang orang Quraisy musyrikin anu padahal eusina dina Taurat teh ngaulahkeun pisan kana kamusyrikan. Kantenan ngabantu ngadukung aya mah kalah ka ngagabung kahiji kitu katuru katutu kitu. Tadi kawitan ku naon ku hoyong pisan palai pisan Rasul sareng para sahabat teh di Madinah ya. Eta Bani Israil teh talabat Islam. Kitu sacaacana teh aya. Bahkan nyaritana teh urang Bani Israil teh mohon maaf Allah teh nyarita atuh laula yukallimunallahu au ta'tina ayah datangkeun atuh bukti. Saha kitu Bani Israil teh. Sareng urang tos uninga, Bani Israil teh uninga yakin yen Al-Qur'an teh leres. Yakin teu ragu. Sing kuring contoh sadurikeun ti payun urang ge parantos uninga Pak Habibie teh kisah nu dikisahkeun ku Pak Habibie teh sing kuring nguping kitu nalika kuliah di mana di Jerman kitu tugas tahajud rajin Pak Habibie mah tahajud kitu tani ngali kitu kamar-kamar tanapi ruangan-ruangan kos orang Yahudi saraang garubah sami tabu satu tabu dua teh toong ya rencang ditoong nuju maca saya tahajud maca sumping Pak Habibie ditutupan bukunya tadi sumputkeun gitu. Tapi tos katoong nu dibaca teh Quran. Nah gitu ieu mah kisah Pak Habibie ya, sebagai naon hikmah gitu ya, sebagai hujah sebagai syahid kanggo urang bukti yang aranjeuna teh resep pisan kana Quran. Aranjeuna teh Yahudi teh margi yakin aranjeuna Quran teh leres. Eusina teh leres. Nah, atuh teu lalambat Islam hasadan fi indi anfusihim kumargi hasud. Naon ari hasud teh? Mika ngewa kanikmatan katarima ku nulian. Jadi pomi ibu bapak teresep nusanes kengeng kanikmatan teh ciri-ciri hasud aing mah sia nafsu geuleuh naon si anu meunang kanikmatan tapi aya terusna hasud mah keur mah teresep katambah ngakalakeun naon ngakalakeun teh sangkan leungit eta kanikmatan anu katampi ku nulian teh. Jadi uningan Bani Israil teh Yahudi sareng Nasrani arita lainna ge sami. Yen Quran teh leres. Bahkan simkuring nampi wartos, wartos imah. Di sigana mah sanes hoak imah sanes. Yen 1000 karya ilmiah nu didamel ku Yahudi penelitian ilmiah eta teh sumberna teh ide na teh ngawitana teh tina Al-Qur'an. Jadi aya ide-ide, penjelasan-penjelasan, isyarat-isyarat tina Al-Qur'an diteliti, dianalisa, dieksperimen sagala rupa janten hasil karya ilmiah anu kacida hebat. Sakalangan Yahudi. Tos. Pala ipisan Rasul teh sareng para sahabat iman. Dina ieu ayat Allah nguningakeun yen ayat tariqon minhum sapalih ti antarisma aranjeuna Bani Israil Yahudi sakedik tapi ai parikon teh parikon mah sapalihna teh sakedik sakedik ayat ti antara anu masih keneh aya harepan iman nya saha atuh aranjeuna teh nya eta ieu dina ayat ieu alladzina
yatadabbaruna kitabahum wa yumayyizuna bainal haqqi wal batil. Dina baris kaopat dina kitabna. Dina baris kaopat. Wa yafhamuna asraruddin wa ya'lamuna anna ma jita bihi wal haqqu alladhi yattafiqu ma'a masalihi bashar wa huwa alladhi yuhadibu nufusahum wa yusfi arwahahum wa yandimu ma'ayishahum wa bihi sa'adatuhum bid dunya wal akhirah. Itu bahasa Arabna, bahasa orang nantinya. Nyata jami-jami anu tadabbur, ya tadabbarun, karena kitab, kitab naun, Taurat maksudnya. Jadi karena kitab Taurat, kitab-kitab mesatacan Quran teh ayat oge anu leres-leres, merenungi, naun, membaca nate sana sekadar dibaca, tapi di direnungkeun teu sikna kumaha teu dihayati. Ci anu kadua tiasa aranjeunna ngabedakeun mana nu hak mana nu batil. Oge paham kana rahasia-rahasia agama. Jadi teu sakadar nu salangkung kitu teh kana agama teh. Tapi dugi ka tiasa neuleuman ada apa di balik apa? Nah, ada apa di balik apa? Ada apa di balik naon? Gitu. Nah, itulah ada apa di balik naon? Ada naon di balik apa? Gitu. Jadi kumi aya hukum katangtuan tina agama teh kahartos ku aran aya sabalik. Di mendalam. Ya contohna kieu urang we. Urang teh paham nya. Naha bet salat subuh 2 rakaat? Munaha teh mah aya naon sesna? Aya naon tah? Sholat subuh 2 rakaat, ari sholat lohor 4 rakaat ada aya naon. Padahal salangkung mah siga tibalik. Subuh seger keneh, sakantenan kesegaran jasmani 17 rakaat kita. Sholat lohor mah setengah rakaat lah udah capek gitu. Kitu numutkeun salangkung mah. Tapi urang tos paham ayeuna mah aya naon jadi salat subuh 2 rakaat, salat lohor 4 rakaat, cing kuring tos ngadugikeun. Minimal ka nu kantos diri teu pusing kuring teh. Cing aya aya hikmat, aya rahasia naon tah? Sama nalika can hilap ibu we. Lah, kayak bapak deui katuhuna ibu teu digabi. Nu jadi salat lohor mah 4 rakaat keur capek teh. Nya panas, nya capek, salat sunatna 4. Sateu acana meunpun beda 4 teh 2. Saparantosna 2 jadi 10. Salat subuh mah 2 rakaat teh, sangkobiana 2 rakaat. Aya rahasia naon? Eta teh tepat. Jalmi nu iman urang sadaya yakin eta aturan ti Allah teh tepat. Henteu aya lepat sakadikeun. Naon? Nu kahartos? Ari janten ari salat teh nu salebesna mah istirahat. Jadi urang teh capek di alam dunia teh mayunan jalmi teh aduh. Oh. Komo jat batur sa naon? Aye batur sa lembur, aye batur sa dapur, aye batur sa kasur. Tanu terakhir anu pangriweuhna mah biasa mah. Ieu mah kaalaman ku simkuring kitu. Duka bapa mah. Ibu mah duka. Ya. Eta teh waduh. Nah, capek. Capek. Tah istirahatna kunaon? Ku salat. Memawi upami urang juriweuh mayunan batur di tadi cuaket. Kumaha? Salik kan kitu nya, Rasul. Salik. Masih keneh juduh. Kumaha tah? Wudu, wudu. Tos wudu masih keneh salat geura. Sing khusyuk salatna. Sing khusyuk 2 rakaat salat. Taya aya hadisna. Eta ku salat kitu istirahatnya istirahatkeun naon? Sanes ngaistirahatkeun badan. Sanes meuli capek mah badan, tapi nu paling penting capek mayunan masyarakat manusia. Da mayunan jin mah teu capek. Nah, teu capek mayunan jin mah.
auzubillahi minasyaitonir rajim. Tos beres. Lebih panjang huma. Mulai dengan surat Al-Mu'minun. Rabbi a'udzu bika min hamazati syayatin wa a'udzu bika rabbi ay yahdurun. Terada panjang. Kata mainan jin masa kitu we. Bari jin kumaha kumaha ge bari ifrit bari naon teh lupa. Gagah. Itu teh jin gagah. Harebat. Ku eta we cuka. Mainan mah. Tapi mainan masyarakat manusia kumajantan pemimpin. Pemimpin pangcaketna we, pemimpin rumah tangga. Aduh. Kontenan pemimpin ulah muluas deui. Pemimpin RT, sa RW, sana deui. Sa kelurahan, sa kecamatan, sa negara, sa provinsi, sa negara. Waduh. Disangki enteng gitu. Nu kabayang ku urang panginten. Nu kabayang teh gajina we, kitu nu kabayang. Padahal upami iman kana dawuhan Allah dina Al-Qur'an sareng hadis lawan Allah bisa oge aralin si alim sapertos Abu Bakar As-Siddiq alim alim serahkeun ka Umar Umar ge alim ayeuna oh eleh we Abu Bakar teh naon Umar ge Rasulullah tos masrahkeun ngimaman nalika Rasul udur ka saha ka Abu Bakar As-Siddiq eta isyarat ti Rasulullah yen layak sebagai pengganti khalifah teh pengganti pengganti kepemimpinan teh nya eta Abu Bakar. Mun Abu Bakar dicicing teh tiasa de nyarios ku Umar dikitukeun teh. Pan anjeun anu dipasrahkeun jadi imam teh berarti Rasulullah ngisyaratkeun anjeun nu layak jadi imam. Sanaos ditentang ku Siti Aisyah putri nak putri Abu Bakar As-Siddiq ditentang Rasulullah masrahkeun imam berjamaah ke Abu Bakar teh kapun bapa teh tongpun bapa ya Rasulullah teh jadi imam teh nah gampil nangis Abu Bakar mah gampil nangis jadi pamimayunana naon teh kitu eta mah nalika salat nangis teh Abu Bakar mah pamimendakan ayat anu pis naon lah itu pisang sareun di akhirat naon Abu Bakar menangis sieun aduh kumaha urang sieun pamisieun panguping akhirat ge sieun teh sae eta artosna jiwa pangsae pamimuping akhirat terus sieun sae nguping akhirat hare-hare make keke heula teh mah ah urang mah alhamdulillah sieun teh Abu Bakar tanu kitu nu layak diangkat jantan pemimpin mah mun nguping akhirat sieun tanu kitu nu panglayakna jadi pemimpin. Tangke dina taun sabera ya pemilu deui pang-pang milarian keun anu nguping akhirat sieun tanu kitu nu layak jantan pemimpin. Sana sieun ku masyarakat tapi sieun ku akhirat. Jadi tadabur ngabentenkeun al-haq yang al-batil uninga rahasia-rahasia ad-din. Jadi sholat teh kitu istirahat. Sholat teh istirahat. Di mana biasa orang nyebatkeun kitu dina dawuhan Rasul? Nalika dina perjalanan Rasul ngadawuh arihna ya Bilal sholat. Geureuhkeun urang sadaya Bilal ku sholat maksana adzan. Jadi nalika capek, reureuhna teh salat. Sok raos terutama nah. Umi salati Allahu Akbar. Nembe Allahu Akbar ge tos serep. Sigana sareng ngadikeun, aya Allahu Akbar teh maknana naon? Tah. Nu panghebatna diperhatikeun ku abdi teh salira ya Allah. Masalah mah enteng, persoalan mah biasa tapi Allah salira ya Allah nupang hebatna perhatian abdi mah tapi Allahu Akbar beres nembe sakitu katong di kuawasan-awasan sanajan teras jadi ka assalamu alaikum hebat eta teh mi rasul mah aktivitas anu pang dipikaresep ku kaula naon salat jadi kegiatan sadidinten nupang dipikaresepna ku rasul mah
karena sholat nalikanya lira. Ayo sholat berjamaah ada disesuaikan sarang kondisi situasi kon. Dar maca 100 ayat sarokaat. Waduh. Makmum repot. Cekapet nya bisa cekap nalah gitu kan do. Kepriyadian kapriyadian. Tos rahasia-rahasia uninga ta aya nya tauro. Sareng uninga dianjeunna teh. Paham kana rahasia sareng uninga yen Al-Qur'an teh majita bihi. Majik tabihi Al-Qur'an maksudna Al-Qur'an nu disumpingkeun ka Rasul teh eta teh al-haq. Kamari parasigikeun ari al-haq teh nyaeta naon? Nu saleresna ngabukti, ngawujud nu sabukti nu saleresna mah eta. Numawi al-haq mah kabalikana al-batil. Ai batil naon? Kosong. Tong kosong. Nyaring bunyinya kata batil sigawe siga teh sanestea sigawe nya padahal mah henteu eta batil termasuk sihir sihir eta batil dipun sihir eta batil tah nusok ngalakukeun sihir teh setan setan jin jadi pumi aya penampakan mah nusok sieun ku penampakan gitu. Eta teh batil, eta teh bohong. Naon? Muka tingali, wah asa gede gunung, eta teh bohong. Maksudna naon? Mangaruhan nungkul, eta mangaruhan jiwa. Mawi sihir, eta kalebet. Ya. Anu mangaruhan kana jiwa. Tapi teu sadaya anu mangaruhan kana jiwa deui, eta teh sihir. Itu. Kalebet Al-Qur'an ge kedah mangaruhan kana jiwa. Pisana sihir Quran. Anu eusina cocok. Eusina teh cocok sareng naon? Masolihal basyar. Kamaslahatan, kamaslahatan kamanusiaan. Jadi cocok sareng nu diperugikeun ku jalmi. Uninga tah Bani Israil. Dugi ka ayeuna berarti upami tadi saur Pak Habibie sareng tadi berita nu kareta teh kusipuring 1000 karya ilmiah. Jadi eusi Quran teh cocok uninga. Ka bumi teh bulan soal Al-Qur'an meuleuh teh nya contohna naon parah parahu nu ka katingali teh luhurna luhurna heula kapal agung luhur tungtung layar nu pangluhurna heula tah makin agung tah berarti naon kitu isyarat oh Qur'an rangkeun bumi teh bulan sesuai sarang penelitian sateras-sateresna. Gunung sebagai paseut leres pisan. Yang paseut. Kata gunung teh kitu tah teh. Kitu, teh gunung teh kitu-kitu, pan di luar teh kitu, tak kahandap teh kitu. Ai paseut pan kitu. Kitu mencos ka handap teh. Sabara kilometer? Naon batu. Jadi kitu tuh. Eta teh kanggo naon? Di Al-Qur'an diterangkan gunung teh didamel ku Allah supaya bumi teh ulah sapertos cerita genjlo lama khalaqallahul ardo ya. Itu nalika Allah nyiptakeun bumi bumi teh genjlo tatakaffa ubil jibal teras Allah ya. Ngokohkeun anakku gunung takjub malaikat. Habis itu panjang, sering ada cerita. Takjub malaikat ningali gunung. Hebat, kuat eta gunung. Sakitu bumi nu genjlong. Maat, perantos. Ini musyawarah nak musyawaroh, perantos. Si bumi juga musyawaroh, perantos. Bumi nu sakitu genjlong nak ajeg kuat. Kokoh kumargi Allah nyiptakeun gunung. Nah salira parantos nyiptakeun ulanggung kuat tibatan gunung. Nya, naam, nya. Kaula nyiptakeun naon? Naon? Mana wita sanila? Be. Teraskeun teraskeun. Kaula nyiptakeun be. Besi sanes berat, besi. Kaula geus
dipitahkan besi anu lebih kuat tibatan gunung. Coba gunung, gunung mah batu. Kan ku naon teh kunaon? Ku beko. Ah, terus di karata gunung teh gitu. Beko. Handap. Siga di Pripot di mana? Oh, gerobong di jerotan. Gunung teh sehat. Besi. Takjub be malaikat mah. Nasalira parantos nyiptakeun langkung kia tibatan besi. Naam, kaula nyiptakeun naon? Nu langkung kia tibasi naon? Kela tongkan betul apa mah? Nutusan apa? Nutusan emot. Nya sok atuh nutus emot naon? A api. Suno. Oh, eta beko asupkeun we ka katos til. Karena godogan eta liur. Tajub deh malaikat teh. Luar biasa. Nah salira kita penului kuat tibatan sana naam. Ya. Olak tuh ma cai. Banjur tak kerap sana di kakato sekil teh ku cai. Ya cai natong sagelas. Danau itu banjur kan tadinya itu pareng sini takjub deh malaikat teh nasalnya perantos ciptakeun langkung kia tibatan sana naam naon kalau nyiptakeun a angin lebih kuat tibatan cai juga tornado di laut tengah laut ya cai itu kaluhur. Nah salira perantos ciptakeun kia tibatan angin naam kaula geus ciptakeun Bani Adam. Bani Adam nu kumaha? Anu sodaqoh ku leungeun katuhu, leungeun kencana, teu apaleun maksana jalmi nu ikhlas. Jalmi nu ikhlas eta makhluk pangkuatna. Nya mohon atuh ikhlas mah. Hirup maut teu masalah, aya teu aya teu masalah, kan kitu. Nya ayeuna hirup maut mah masalah mah, kaula ikhlas. Dan akhirat nusarasna hirup mah sanes ayeuna. Ayeuna mah sebagai naon? Lir ibarat natamu ngumbara atawa napi nyebrang naon? Sanes lautan, nyebrang jalan. Eta nyebrang jalan eta teh jalan. Nyebrang lautan mah ibu atuh bari nya pan aya laguna lautan ku Kojayi pan kitu. Tah eta nyebrang jalan itu teh jalan pasir Koja nyebrang ke sakitu. Aya nu salamat, aya nu cilaka nyebrang teh kitu. Jadi berat kitu dunya mah. Mun kada hati-hati. Hati-hati. Taliti hati-hati. Entong jadi udagan naon di tengah jalan mah. Kan kitu. Rusak ningali mobil ngalang. Kung, oh harerang. Terus di tengah jalan teh cicing we, nah barinya topan mobil sana kitu aya usapan mobil sanes kitu di alam dunia mah sanes kitu nyebrang ka palih ditu nyebrang ka akhirat ya teraskeun bener mana mah cocok we Quran teh fa huwa allazi maka eta Quran teh yuhadzibu nufus bakal tiasa ngabersihkeun jiwa wa yusfi arwah bakal tiasa ngamurnikeun ruh. Almarhumah bahasana teh endah, nang endah teh. Upami jiwa mah kecapna yuhadzibu, upami ruh mah yusfi. Antara ngabersihkeun sami terjemahna mah ngabersihkeun kene duana oge. Yuhadzibu ngabersihkeun, yusfi ngabersihkeun. Nah ari yuhadzibu mah ngabersihkeun teh memang jiwa mah dasarna pacampur. Itu jiwa manusia mah pacampur, teu tiasa dileungitkeun. Naon nyampuran jiwa teh? Nafsu. Jadi pomi urang palai leungit nafsu, syahwat nu karitu moal biasa. Tah yuhadzibu dibersihkeun ku Islam sanes dileungitkeun, tetapi dipernahkeun maksudna ngabersihan di dia mah ngabersihan naon
pasolengkrah. Tapi kenapa nggak bisa pasolengkrah? Ayo bahasa Sunda napa solengkrah non? Eh bahasa pabalatak awut-awutan temernah tempat nak itu pasolengkrah temernah tempat nak. Porsi ngegantung di langit-langit gitunya. Lampu ngegoler di handap rek itu. Eta nu kitu disebut kotor, teh kotor eta mah. Pasolengkrah. Lomari nangkub kitu tah lomari. Nangkub kitu. Nah, eta pasolengkrah. Tahu Islam diberesan juhad ibu teh dibersihkeun, dipernahkeun saya di langit-langit kan dipernahkeun. Tapi ruh mah murni. Ruh mah murni. Nu meuli ngamurnikeun, tapi sok kakotoran ruh oge. Tatama dileungitkeun ruh. Naon nu ngotoran ruh? Kamusyrikan kitu. Naon deui? Takabur, hasud, jadi dengki jail. Eta mah ruh. Jadi atus naon? Dosa atau pidosaeun. Naon mu jadi bakal jadi dosa eta teh dileungitkeun. Menempel kana ruh. Atuh naon bedana jiwa sareng ruh? Kitu lah. Kitu we pokona susah nerangkeunana. Kul jawab ku anjeun Muhammad ar-ruh min amri rabbi. Kan kitu urang Yahudi naroskeun. Muhammad ruh teh naon? Jawab ku anjeun. Masalah ruh mah urusan Pangeran kaula. Jadi teu tiasa tong sok jero-jero teh nerangkeun ruh moal ka hartos. Atuh saya pokona mah kitu we. Ngan ruh teh nya sok kotor. Terus aya dina hadis ruh jalmi teh ieu ruh. Eta teh berkelompok-kelompok seperti berkelompok-kelompokna manuk. Manuk piit sareng manuk piit sareng manyar atuh. Aya manyar sareng piit samin teh benten nya. Oh nya benten. Manuk piit sareng manuk piit deui ngariungna teh. Manuk manyar sareng manyar deui. Belekok sareng belekok. Kuningnya ibu belekok. Di pamanukan mah di ditu aya manuk belekok. Jadi aya teh. Ini ayah kami ini ayah kuntul. Ini cuma kuntul. Itu mereka sebutnya belekok. Luka kunaon gitu. Menurut belekok cing belekok deh. Kuntul deh. Kuntul jeng kuntul deh. Bangau jeng bangau deh. Nah, jadi itu maya manuk musida bebek di pantai mah waliwis. Jadi itu mah waliwis. Jadi mah belibis enak manuk naon. Tandinya waliwis. Waliwis yang waliwis deui gitu. Purukutut mah, purukutut. Purukutut. Ya purukutut. Ya gitulah. Ruh jalmi teh kitu. Moal cocok ruh anu bersih gitu maksudnya tadi. Sarang kotor moal sosok. Jalmi nu tersep kana musyrik moal cocok ngariung jeung nu resep kana musyrik moal cocok. Oh, coba ya. Moal. Jalmi nu takabur anu tawadu moal resep ngariung sareng anu tawadu. Sok eta mbuktos ke ngaraos. Anu resep kana Quran moal cocok sareng anu ngiwa kana Quran. Tapi itu maksudna temeruh kada teruh kitu. Ari jiwa manaon? Jiwa mah kana kadituna kana karakter. Contohna jiwa ieu mah nu gede ambek kitu jeung anu tarang ambek eta mah tiasa ngahiji tiasa eta mah nu pinter nyarita eta mah bawel nya ngahiji dihijikeun ku Allah teh jeung anu teu tiasa nyarita cicing tadi istilahna dina rumah tangga mah rumah tangga ieu nya eta eta teh rep pok pok eh pok rep ceritaan kena tak ayo di rumah tangga matang aneh kedah gitu kedah pok rep rep pok gitu munduan anak pok pok sarang rep rep wah kumah tuh pok pok mah kumo siri tapok gitu etama jiwa masalah sekedah diical tapi kedah dipernah. Di mana tempatna resep teh, di mana tempatna ngewak teh,
iraha kedah musyawarah kan itu itu ayat teh dina persoalan-persoalan ka ibu biasa nama ka ibu peratoskeun ka bapa akan tenang. Jadi urang sadaya kedah merenah eta jiwa tapi ruh mah kedah bersih murni saskeun. Oke, eta agama teh uninga aranjeunna yen agama teh eta Islam teh bakal ngatur ngatur teh supaya tertib bakal nertibkeun maayis. Maayis teh rupa-rupa aktivitas kahirupan. Maayis mah upami hayat, hayat mah sami. Sami contohna sami teh kieu. Sadayana ngalaman teh enjing-enjing. Kieu ngalaman teh gugah gugah enjing-enjing ngalaman teh sadayana. Saya teh hirup. Eta mah. Jadi sami eta mah. Sadayana ngalaman teh tunduh, tunduh ngalaman. Saya mah eta mah hayat. Tahayatuna kulluha ibadah. Gugah kulemna kedah bernilai ibadah. Barang damelna bernilai ibadah. Tah eta mah hayat. Tapi aisyun ma'ayis mah benten-benten. Nah, contohna sadayana ya, sadayana aya nu pada malana nyuci pakaian, sadayana jalmi. Henteu. Aya nu nyuci, aya nu masak, aya nu milarian artos kan kitu. Aya nu mimpin, aya nu dipimpin eta mah ma'ayis. Sadayana diatur ku Allah. Ari aturan hayat mah sami. Naon? Samina teh ibadah. Tapi ma'ayis mah benten-benten. Aturan kanggo ibu benten sareng aturan kanggo bapak. Aturan kanggo sepuh benten sareng aturan kanggo murang. Kitu teh. Aturan kanggo nu mapah, mapah benten sareng anu ca. Pomi aya nu dicali ngarariu urang mapah, mana nu salam? Nu mapah, nu salam. Kitu teh. Tong dibalik. Anu sumping sareng nu toparatos hadir, mana nu salam? Eta aya aturan ta eta mah mayat maais. Tapi sadayana oge ka uger ka kurung ku adil. Ka kurung. Nah aya nu sami aya nu benten-benten. Anu sami kedah sami, anu benten ulah disami. Margi pomi bapa ya salepat. Ieu bapa teh nya. Bapa kitu nganggo aturan ibu, ibu nganggo aturan bapa kumaha? Kiamat sudah dekat. Kan kitu mesti baralik ke kiamat sudah dekat. Kitu. Entong. Sareng aranjeunna uninga bihi sa'adatuhum fid dunya wal akhirah. Wungkul ku Al-Qur'an bakal ngahontal meraih kabagjaan dunia sareng akhirat teh. Eta uninga aranjeunna. Ayo yakin gitu. Entong kawon ku Bani Israil. Bani Israil mah yakin wungkul ku Qur'an bagja dunya akhirat. Cag sakitu la eta secara umum aina urang ngajleng kana ngajleng ibunya da lepas karantos setengah kapan ngajleng kana rincianana utami na anu kanggo urang nya eta dina ieu ayat aya isyarat. Ieu ayat aya isyarat. Terutama ayat anu wa may yakfur bihi fa ulaika humul khasirun. Ayat tersebut eta. Ayat 120. Hiji kene geuning. Naon isyarat naon? Yen jalma-jalma anu maca Al-Qur'an. Ya, Al-Qur'an nya Alkitab teh dieu mah Al-Qur'an kanggo urang mah. Tanpa tadabur kana makna-maknana kitu. Ya, tanpa tadabur eta teh sabenerna mah diragukeun keimananana. Kitu. Ieu teh sok. Ieu teh urang marujuk. Jalmi nu maca Qur'an tapi tekersa tadabur tekersa merenya tekersa tadabur sanes teu tadabur tekersa nadaburan eusi Al-Qur'an eta teh diragukeun keimanan kana Al-Qur'an teh kitu maksudna dina ieu ayat aya
syarat kadinya seorang marogimah. Li'annahum kumargi etanu maca siga kitu la yaqohuna hidayatallahi pihi tepakih pakih yupakih upidin ayat pakih teh lampung dipaham ayat paham maka artos mohon-mohon ngartos ibu ngartos ngartos bapak ngartos tak itu mah paham tak cantang tos pikih nupakih mah nya paham nya surti kalawan tepat itu surtina teh surti surtina mah ngan tetepat kumai ngerti tur surti aduh ni panas kieu ceuk tamu teh ceuk tamu teh meni panas kieu nu surti mah mun pribumi teh gek sor nya nuju tacan lebet ka panto teh tacan lebet ka panto aduh panas kieu nya kitu ye cuaca teh kitu lebet teh kumaha terus lebet teh sor cai cai na cai naon anu anu tepat kitu ye anu tepat nya cai nu sesuai kanggo nu panas ka panasan hayo dipasian cai ngagolak kitu eta surti tapi surti tapi tetepat tapakih mah kitu surti tur tepat kana Quran teh Quran teh hidayah hudan lil muttaqin anu hudan teh tuduh jalan praktekeun amalkeun kitu hayo surti surti nama kitu cenah kudu diamalkeun nya terus we dialit-alit Quran teh naon lebetkeun kana be beber tah eta mah nu kitu mah teu pakih Quran lebetkeun kana beber pan amal eta ge amalan ieu amalan ieu teh amalan abdi mah kieu maca Quran ayat kursi tulis ayat kursi teh simpen dina ah kitu beber naon pasangkeun dina pan panto kitu gisi lebet tadi kana panto padahal kana tembok teh nembus teh sok aya aya wae dina panto eta mah surti tapi henteu tepat berarti henteu patih ya wala tasilul ya izah ila abidatihim bitilawati henteu dugi ta nasihat-nasihat Quran teh kana mah mana ngadugi kana emutanan awe tu pikiranana taat eta ge teu acan teu acan dugi nu kitu oge mun sakadar paham nya ngartos lah ngartos tapi teu meresap kana manah kumaha cirina nu kana manah muhun satuju eta cirina kitu muhun urang kumitos kitu muhun kana Quran teh dipayun Allah teh muhun satuju mabi kumaha ngucapkeunna sami'na wa ato'na gufronaka rabbana wa ilaikal masir eta teh hadis eta aya ngan eta mah hiji ungkapan kitu yen pamitos maca Quran terus ngartos kumaha maca Quran teu ngartos terus jol sami'na wa ato'na tah ieu sami aneh bin ajaib urang mah kitu terus ngaos Quran bari tengartos teh tungtungna teh kumaha sami'na wa ato'na gufronaka rabbana wa ilaikal masir kumaha teh kitu ari sami'na teh eta teh ngartosna naon mohon itu sami'na teh mohon wa ato'na abdi bade ngalakukeun ya Allah kan kitu isi eta Quran gufronaka halangan abdi ya Allah dina piteleresan naon teleres teh nu teu sesuai sareng dibaca ku abdi abdi teh wa ilaikal masir abdi yakin mukul kasalira abdi wangsul teh maksudna bakal dipenta pertanggungan bakal disuntun tanggal walal abdi teh kusalira kitu ngaos Quran teh jadi hartosna urang kudu ngusahakeun ngaos Quran teh ya kitu merenungi ngartos aya nama tos gampil aya terjemah aya tafsir tah ke pamitos teh sing diterangkeun teh kadana teh kitu teu kedah diucapkeun ku lambai ngan maksana mohon leres kitu pomi aya nu kedah diam oke leres lambai wa fi hadza ibratun lana dina ieu ayat oge aya pelajaran kanggo urang nah dina naon tadi dina ayat-ayat anu tadi kama qala dina surat Yusuf ayat 111
Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Teman, estu demi estu yang sumpah walaupun. Ya. Demi estu lam nate ikang nu belajar bahasa Arab bahasa kitab awe pernah punya lam nate disebat nate mauti alil kosam ya, nempatan makna sumpah maksana Allah sumpah ma benar-benar perhatikan benar-benar perhatikan wasyamsi waduhaha atau wadduha demi waktu duha caang maksana sana sumpah dina hartos naon siga sumpah urang Allah mah maksudna cing perhatikeun tak bener-bener tak perhatikeun eta naon waktu caang wadduha terus walaili idza saja jeung teu perhatikeun penting di mana mulai we perhatikeun saha nu biasanya angan alam dunya saha nu tiasa moekan alam dunya panon poe ditakdirkeun cicing we di dieu tadi di tengah-tengah saumur-umur kumaha sarmadan dina Al-Qur'an mah caang we sarmadan sarmadan teh salamina kumaha niukna pareuman pak kumaha mareuman banjur ku cai kumaha tiasa salangsulna peuting sarmadan poek salamina saha nu tiasanya angan alam dunya manggolistik oge moal tiasa seperti caanganku panon sok manggolistik sabar juta watt gitu. Paling gak ayat cenah di Cina ayat rencana bari ngadamel bulan bulan buatan kan gitu jadi caang di luhur teh siga bulan nembe dulu ka bulan bari atos acan duh kata di atos kata acan nyen negara Cina bari ngadamel bulan buatan keur nyaangan alam dunya ngikuti gitu eta kuping simkuring kan duka cios sugan teh rencana teh nya Cina urang ge bisa nyaangan penting mah kumana mau nyata bulan nampai caang bulan cacan cia caang panon poe jika kuma panon poe caang nah so dibayangkan perhatai sami lako dekana demi estu perhatikan dina kisah-kisah ngenaan maranehna eta bani Israel sarang sana sasna eta teh ibro ayat lah jaran pikeun saha tapi eta teh li ulil alba naon ari ulul albab teh dina Al-Qur'an diterangkeun dina surat Ali Imran ayat tungtung mangga we baca dikit panjang deui nya dina surat Ali Imran di ayat sareng dia surat-surat sanes ya. Maka layak tah ieu teh ngadorong pikeun urang supaya tiasa kersa tadabbur sanes sakadar tapakkur. Jadi kana Quran mah sanes tapakur tapi tadab ubami kana alam be tapakur urang sok dibalik urang tadabur alam eta simpulna jaman kapungkur aya kene istilah tadabur alam oh aya dibalik eta teh tadabur mah kana Quran sanes kana alam alam mah tapakur dina Quran apala tatafakkaruna teu malalikir eta teh kana alam alam teh termasuk sosial kehidupan masyarakat gitu. Coba pikir, pikir alam, pikir pikir anak-anak alam mah, tapi karena Quran mah, kedah tadabur hartosna langkung tadabur mah, langkung antem leleb, tapi entong ngabatin antem leleb, kalau leban itu mengabatin mah, bentam sana singal, kalau leban ini mah antem leleb, kedah mendalam, karena Quran mah, itu sakadar aosa. Biasa upami orang palai. Jadi biasa upami orang palai. Yakin, kada yakin gitu. Margi ku Allah ditiasa kenali. Ngan mual masihan tiasa Allah tekan untuk palayin mah. Nah habet kepalai margi kaganggu kunaon ku kaayaan tetiasa. Sekali-sekali, iya bulak-balik bililir. Upami orang palai Allah maparin tiasa. Tapi Allah mual maparin tiasa kanu tepalai ngan palai teh sok kaganggu kunaon ku kaayaan urang kumargi teu tiasa terus ieu bolak-balik dilir janten ulah kaganggu kumargi urang teu tiasa teh nya eta teh anugrah nugraha anu
anugerah ti Allah teu tiasa teh. Maksud anugerah kumargi teu tiasa urang janten usaha teh pahala. Da urang disebut anugerah teh rejeki we, rejeki teh naon rejeki nomplok we, padahal pahala nu saleresna anugerah mah ti pahalaeun teu tiasa teh. Usaha na we keun we dari tiasa nama ku Allah ka aya waktosna. Teu karaos jol. Gampil bae mah teh mesti da eta teh ku Allah teh sim goreng di payun hoyong tiasa maca kitab aduh pan kitu ah usaha we jol oh geuning kieu maca kitab teh aku mitos oh ieu teh cirina kitu pembetos oh ah eta teh tos dipaparin tiasa oh gampil walaqad yassarnal qur'ana kami digampilkeun digampangkeun Al-Qur'an mah nya dina surat naon teh naon teh dina surat juz amma geuning tungtung geuningan tanya aitos silat teh emut sumbering da kitu ya kata saya kumaha emut ge pone juz amma dilarian teh aya ke ditungtung-tung surat tungtung surat ngadorong gitu. La qiraatahu nya li mujarradit tilawah. Entong sakadar wungkul. Ya, wungkul ngabunyikeun suara-suara. Nu geus sigur sok ngemutan kanu ngaulang tahsin, kanu ngaulang tajwid sok ngemutan. Ya, tong abot-abot teuing. Ngajarna gitu. Wih kok bo eta usad kapukur di pajagalan gitu nyisim kuring eta di jam sama ai maca Quran teh ulah tepi ka wala bo hayang tepat bo gitu tepi ka wala bo lin nya ulah kitu teh asal benten we atuh antara bo da kitu teh eta nah kitu nya mun bo dipatah jadi bo dal dipatah jadi da entong bo teh jadi do dok dok mah itu mah dal dipatah aya dalam mangos ka dik bo acak ka petong bo tok kitu-kitu teuing atuh sesak ya maca kop teh kudu ceklek cenah kitu jadi ngene kudu aya ceklekan ya tok ceklek ceklek teuing kop teh nya biasa asal benten sareng kap we ulah geus dibali Allahu akbar Allahu akbar eta ya eta mah kop atuh teh mah sanes kap biasa we Allahu akbar sama kapayun segede gitu we nya mopo da tenar mopo siti mopo siti mopo itu we sakit we cek mah tak kedal kohol teuing kitu jadi we jadi sesah salbenten we kama qala dina surat Muhammad ayat 24 afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha anari maranena teh teu daraek tadabbur kana qur'an atawa dina hatena teh aya aqfal aya kunci aya segel tos pinuh elmuna teu perlu qur'an deui pomi urang alim tadabbur eta teh seolah-olah urang teh geus pinuh ku elmu lukung ku elmu jembar ku panalar kitu dikatuna saeta. Jadi geus teu butuh deui dina surat Al-Baqarah tipayun 400 aku mah. Pan kitu kami mah pan kitu geus pinuh ku ilmu urang mah gitu. Teu butuh Quran, teu butuh. Pami aya nu alim tadabbur kana Quran. Ngaraos cekap sakadar ngabunyikeun suara-suara Quran, maka eta teh seolah-olah dirina teh tos pinuh ku ilmu jembar ku panalar alim. Kenging nasihat-nasihat di Allah. Naudzubillah. Dina ayat surat Sod ayat ke-28, liyadabbaru ayatihi waliyatadzakkaru ulul albab. Sami. Supaya maranehna teh ngurus ka Rasul, aya utusan-utusan teh. Supaya urang lah maranehna teh urang sadaya manusia tiasa mentadaburinana kana eta nu dicandaku utusan-utusan eta ayat-ayatna jeung supaya tiasa ingat maksudna ingat ka Allah saha ulul albab sindakna
dina ieu ayat pepeling kang urang kade ulah seperti Bani Israil kana kitab teh kana Al-Qur'an teh kana nya urang kana Al-Qur'an teh ulah seperti Bani Israil kana Taurat kaseueuran Bani Israil kitu ngarti kana Taurat teh memang tetapi henteu dugi kana mana henteu muhun henteu mangga samina wa atoh mawi sadaqallahul azim mangga eta oge terus maca Qur'an mangga eta serius da dimana kita aya hadisna sebagai pernyataan wae pengungkapan bade samina wa atohna gufronaka rabbana wa ilaikal masir mangga eta teh ungkapan urang dipalingan Allah sareng sena urang ngaos Al-Qur'an cat pas 3 jam 3 jam nya sakaros 3 jam nya ada tuh suami tuh.